Guys, aku ngomongan sama ngomongan. Mau cowok, mau cewek, yang penting subscribe. Tolong enggak, ntar digigit cacing. Oke, dadah, assalamualaikum. Assalamualaikum. Sampurasun Baraya Sunda. Wilujeng tepang patetep layar dina ieu video ngeunaan tutorial ngagunakeun aplikasi IPUSNAS salaku media pangajaran dina kaparigelan maca. Satu acana nepangkeun simkuring Pipit Fitriani di kelas 4B kalawan NIM 220658. Simkuring salaku mahasiswa Universitas Pendidikan Indonesia Fakultas Pendidikan Bahasa dan Sastra Program Studi Pendidikan Bahasa Sunda. Ieu video dijieun teh nyaeta pikeun nyumponan pancen mata kuliah Teknologi Digital dalam Pembelajaran Bahasa anu diampu ku Bapak Hari Santosa Nugraha MPD. Tah, sate acan kana tutorialna, tong hilap like, share, subscribe sareng komen baraya. Tah, naon cenah IPUSNAS teh? IPUSNAS mangrupa aplikasi perpustakaan digital nasional. Dina data tahun 2021, IPUSNAS teh miboga koleksi 73.302 judul buku jeung koleksi 881.387 salinan e-book. Ugi aya data anu anyarna, tanggal 25 Maret tahun 2024, IPUSNAS teh miboga 110.554 judul buku jeung 1.411.721 salinan e-book. Seueur pisannya buku-buku anu aya di IPUSNAS teh oge perlu kaeninga. IPUSNAS biasa diunduh atau napi di-download dina aplikasi Play Store atau napi App Store oge di web ipusnas.id pikeun komputer. Aplikasi IPUSNAS oge tangtuna miboga kaonjoyan. Kaonjoyanna nyaeta anu kahiji, maca di IPUSNAS pasti gratis. Anu kadua, gampang dina ngagunakeun aplikasina. Anu katilu, dilengkepan ku rupa-rupa fitur anu pikaresepkeun. Anu kaopat, koleksi bacaanna lengkep. Oge, salian tina kaonjoyan, tangtu bae aplikasi ieu teh miboga kahengkeran. Kahengkeranna nyaeta aplikasi IPUSNAS teh hese dipake nalika jaringan internet goreng. Anu kadua, loba buku nu ngantri anu ngabalukarkeun teu bisa langsung maca. Anu katilu, kurang update kana buku anu anyar. Tah ieu larapna aplikasi IPUSNAS pikeun media pangajaran dina kaparigelan maca. Baraya, kumaha, Kak Irut teh ngagunakeun aplikasi IPUSNAS? Tangtuna wae Kak Irut nya, penasaran kumaha cara ngagunakeunna. Tah, sanggeus ieu aya tutorial cara ngagunakeun aplikasi IPUSNAS pikeun pangajaran dina kaparigelan maca. Tah, tutorialna teh anu kahiji nyaeta muka aplikasi Play Store atau napi App Store. Anu kadua, ngari aplikasi IPUSNASna laju didownload atau napi diunduh. Anu katilu, sampai segitu buka aplikasinya. Tapi satu acan dilajengkeun tidinya sadere kata napi baraya tiasa ninggal fitur-fitur anu aya dina aplikasinya. Oge aya sababaraha buku anu tiasa dibaca. Namun satu acan maca baraya kedah login atau napi daftar heula kana aplikasinya. Nyaeta ku cara ngelebetkeun email sareng nomor HP. Santos kitu saderek bakal diperintahkeun ngadamel kata sandi anu kuat jeung anu gampang. Pikeun kaingat oge tiasa lebetkeun aplikasina. Satos kitu baraya tinggal nuturkeun perintah anu aya dina aplikasi.
Tah, tos kitu mah baraya teras tiasa milari buku-buku anu bade dibaca. Tah dina ieu video aya contoh milarian buku. Salah sahijina nya eta buku kumpulan sajak anu judulna Maung Bayangan Sarung Tanah Sunda. Salian ti kumpulan sajak aya oge kumpulan carpon. Sanggeus kitu oge baraya kantun ngetik judul bukuna. Upami tos aya klik bukuna saumpama salinan siar kene baraya tiasa langsung lepet atawa atanapi ngetik bukuna. Saatos kitu baraya tiasa langsung maca isi bukuna. Oke, perlu kalimana ku sadayana aplikasi Ipusnas teh dilengkepan ku sistem keamanan anu terpercaya oge akurat nyamana ieu aplikasi teh teu bisa sembarangan di video bahwa di screenshot sabab mengerahkan tina hal-hal anu sifatnya plagiarisme atau pengambilan data. Tapi seumpama baraya tos tiasa lebat oge tos tiasa milari bukuna laju tos diunduh baraya tiasa langsung maca eta buku. Salian ti kumpulan sajak di Pusnas oge aya kumpulan carpon Sunda anu judulna Kanyah Kolot. Oge aya buku-buku anu tiasa kusadarek baca atanapi kusadarek peyogikeun. Cara ngagunakeunna sami sapertos tadi dina ngunduh buku kumpulan saja. Tah, gitu baraya tutorial menggunakan aplikasi Ipusnas salaku media ajar dina kaparigelan maca teh. Mugia video ieu aya manfaat jeung urang pikeun ngarenjatkeun kaparigelan maca boh eta sajak carpon atawa nu sejenna. Nuhun.